Mak, inung ngasih Isma hutangna lobas teh. Barang-barang ge di imah geus sagala beak dijualan. Gara-gara miluan Bang Emok. Atuh kan bahas teh. Kade, mama ulah miluan nu kitu nya. Ah, henteu mama. Henteu ngiluan Bang Emok. Bisi we. Bisi cara inung si Is ge teh. Henteu mama tah nginjem duit ka Bang Emok. Heueuh ma, ulah nya. Keur naon maneh? HP urang rusak, Mak. Heueuh, alus rusakeun we. Teu cara hayangna sia mah. Kira tuh apel Mak teh. Ujung-ujung kia we. Teu apa teu apa. Si Ana we teu apik. Pang melikeun HP anyar atuh mah. Ngapa barikeun we tah kurang sia mah. Atuh da urang perlu mah. Asa tepuguh teu nyekel HP teh. Nah teu sia mah make rusak. Teu sakali perlu mah. Kurang tuh mah pang melikeun HP anyar. Ih. Ah, pan nyaho kalau galau bae hutang. Boro-boro keur meuli HP. Tuh ieu ge mah karek balik kumpulan. Kumpulan naon mah? Bang Emok lain. Mak mah, engko cenah antara miluan Bang Emok. Dah lain karena Bang Emok, mama. Naon atuh? Bang Egang. Bang Egang. Teh Mayang orang tunggilis, kacangklek salah jalan. Lamun hayang boga pamajikan gelis, kudu daek ngamodalan. Manukar ini sorangan, lek panen sawit tinggal metik. Apa majikan osok hitungan, ari mere duit ku saeutik. Mang Asep orang tunggilis, Mang Dadan rek naik haji. Sok resep nempa nu gelis, ari pamajikan dangdan tara dipuji. Ngawinkeun Mang Ojan nyawak sero kana udud osok mentingkeun ari budak hayang jajan tara di warung. Nyieun ager dina baki Mang Ojan dagang beha sing bager ka salaki sanajan tara usaha. Seuri heula atuh. Teh sapna mawa jubleg, wadah mangsi dibalikeun. Hirupna eueuh kagableg, tapi gengsi digedekeun. Aya jelema menta dahar, meuleum japu deukeut walungan. Percuma hirup beunghar, lamun durur ripu tara nulungan. Aya jelema menta dahar dina waluh peot aya laleur enteup. Percuma hirupna beunghar lamun kakolot asok ngantep. Keureun anu liwat. Aya jelema urang pamanukan. Cakep. Teh ieu mah meuli gentong, percuma usahana daekan. Lamun salatna beleang betong. Naon teh? Papan joget. Baralik tiga, geusan. Gaya nawe kawas sultan, padahal mah seueur sametan. Harupun dicicingeun ari tukangeun ngomongkeun. Menisok ginding lamun datang ka nu hajatan, ari eusi amplop ukur ceban. Sok hayang deket jeng batur, tapi hirup mung kaluhuran. Ari karesep. Naon Umi? Teuing poho doi. Ari keur nginjem nama meni sopan, pas ditagi siga setan. Keur nginjem siga nu ripu, pas ditagi ngadadak teu wawu. Weh henteu joget. Joget. Umi nanti joget. Hayang tuh. Hayang nawe disebut wanita soleha. Aye pagawean ukur ngagibah. Enggeus. Seri. Di imah masang keran. Melak kentang di kebon si tukul. Ngakuna mah babaturan. Tapi ngakuna lamun keur aya butuh hungkul. Ka pasar meuli kopiah, meuli bubur teu diadukeun. Di hareupeun mah meuli someah.
Ari tu kangen sok ngadukeun. Jalan-jalan ka tugaran, baju baseuh ka kesangan, ngakuna mah babaturan, tapi sok sieun ka saingan. Lain teu hayang meuli lulur, tadi sukses meuli sawit. Lain teu hayang aku dulur, bongana osok nginjeuman duit. Buruko nanti siapa nih Lila? Lila atuh. Ngalila kan gak ada gede yang siapa? Tuh, unggus tuh. Hei bro. Duh, hujan banyak. Mual hujan. Baju jadi tanggala cik, bisa hujan. Sakit panas no. Mending jadi tanggala cik, ngaras dong-dong gak ada gede goge. Ah, haro rema. Ya, siapa di titahku aing teh. Buru jahitan sekedok. Ih, aingah. A few moments later. Meni Lila jahitan baju sakit oge. Ari siap meni Lila kun. Lama, can angus. Bruh. Cuk, tempo tu tatangga. Perasaan asa ku mineng balanya nate. Kamari teh anyar kene meli kulkas jeung lamari. Ayeuna si Gangges meuli meja makan jeung lamari TV tuh. Artinya kan bahira duitna ieu. Ish, lain kitu. Eta we manguyuhankeun. Sakitu boga imah leutik oge ngan hayo we meulian barang. Asa kumangheurinkeun aing. Keun ae atuh daripada si Gaece, imah we lega di parabotan teu boga. Rasa kusilan ka batur. Sakitu ge alus baturna bisa babanda. Coba Ece ayeuna, wis boga naon? Piring songhek oge masih kena dipake. Tas di mana, Cek? Tas beli ubar. Pak. Ubar ker saha? Ya ker nu gering atuh. Nah saha kitu nu gering? Tetangga. Nah make ku Ece beli ubarna. Ah, teu naha karunya we. Watir. Nah gering naon kitu? Hareng, panas. Ti iraha kitu. Can Lila, ti saprak abi meuli mobil. Bu, berapa tempenya? 50.000. Buset, mahal bener, Bu. Mahal. Iyalah, sejak kapan tempe segini 50.000? Ya sejak gua jual. Mahal bener, Bu. Boceng ya. Di pedagang kayak gini aja, udah nawar-nawar. Giliran di supermarket, lu kagak pernah nawar. Ya beda lah kalau itu. Apa bedanya? Sama-sama belanja. Iya sih. Eh bu, diskon dong ini. Jangan segitu harganya. Diskon. Lu pikir hukuman bisa didiskon?